selaku pemangku hajat nuhun tekatun nulujang digihna utamina kanggo kakersana ayah Rudiban kali jati kali mamah Rudiban kali jati kurang haturkeun dina laguna dikantun tugas dilajengkeun panganten anyar panganten uteuh haita da kitu ya pakawulan ya di ibu hajat harek ngibing ya. Nyela jing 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 Bos Jumadi da ieu mah kawiyatan nya kedah dilaksanakeun mohon Mamahna ceri atau no
atau nohal malam lo ganjanya teratas asekret asek sriset lo ganjanya teratas kapayun atau nohal atau no indah sekali dapat kaulan awli sasne buat jalan okem adaria bos jumadi bos jumadi kapayun pemangku hajat hela deui bos jumadi anu man atara lapala nu gajaya kapayun aman acep deden ye panganten suura acep deden panganten pamaget anggota bri panganten pamaget bos jumadi kapayun bos jumadi nu gajaya pamangku hajat kapayunan Paparotong lu gai jaya sebul bet anuman Jataya ibu rotong lu gai jaya sebul bet sungguh manawanan udah kepin si raja sawer si joge memakai baju goreng ayah kepin ada bangun layar di bar mamaru di bar apa nazar yang apa yunan lupakan cintaku yang masih lama.
gaya anu bager ku kenal sunari ada dene pamaten pamager di barang budak kepin sedak lu anu yai teu yai kirana budak kepin kapayunan sayang teu yai kirana deui anu bager budak kepin teu yai kirana deui Para